Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun wasta abdi Rizka Nurhayati di kelas 7B. Abdi bade ngadugikeun sajak nu judulna Lembur Kuring. Lembur kuring. Pengkolan jalan kalandeh, tempat urang sukan-sukan. Saung menci luhur pasir, nu endah tempat bumetah. Kerelek cai walungan, tetep atep ngawi rahma. Gelik suling nu maranti, mirip kawih kaendahan. Panon poe ling sirulon, gelikna suling kasawer. Hariringna sato peuting, nambah tintrim lembur kuring. Hartu nuhun parantos ngadangukeun sajak anu sing kuring dipidangkeun. Mugia aya manfaatna sareng tiasa ngahibur sadayana. Hartu nuhun.